dibalas goreng gampil, nu hese mah jelema goreng dibalas hate. Tah eta silaturahmi. Laras hadisna parantos uningan sadayana. Barang siapa yang akan diluaskan rezekinya, dipanjangkan umurnya. Betul. Kenapa? Orang yang tidak ada dendam itu biasanya sel tubuhnya bagus, gitu aja. Dan umurnya panjang. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisal wasilu bil mukafi walakinnal wasila idan quti'at rahimuha wa sholaha. Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, Bapak Kades dan jajaran dari Majelis Ulama juga DKM, Babinsa dan semua jamaah yang hadir pada saat ini. Salam silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kalau ibu-ibu, bapak-bapak ngaji jam segini, itu akan terjadi proses metabolisme tubuh, di mana hormon akan berganti. Yang tadinya hormon endorfin berubah menjadi hormon melatonin. Hormon melatonin kalau perut lagi kosong, itu biasanya saturasi oksigen ke otak akan tidak lancar. Dan biasanya orang akan mengalami sebuah dehidrasi di kornea. Maka biasanya dia akan ngantuk. Dan tanpa belit tadi, apabila dia lagi kosong ini Bu, lagi kosong. Nah makanya hebat Pak, di otak manusia ada namanya lipostat. Lipostat ini mengatur kalau orang kosong patuangan tapi niat saum, mual asam lambung mual naik. Tapi kalau orang kosong patuangan tapi dia tidak niat saum, lipostat di otak tidak mengatur asam lambung, maka dia kalau tidak ada makanan yang masuk itu dia akan mual, akan koneng, kararoneng di tengah lian. Naon margina, magri hebat di otak orang aya nu ngatur asam lambung. Makanya setiap pekerjaan yang dilakukan oleh manusia itu tergantung niatnya. Innamal a'malu binniyat. Bapak, Ibu, lamun sumping ka dieu, niatna bade naon, itu lipostat mengatur itu. Ya, di otak kita sudah diatur apa yang harus kita lakukan. Makanya Rasul menyampaikan, paman kanat hijratuhu ila dunya, lamun jami bade hijrah niatna menang dunia, eta teh ku Allah bakal dibere dunia. Tapi kalau dia ingin menikah dengan seorang perempuan, dia dapat menikah Pak. Kalau dia ingin ibadah, dia dapat pahala. Kenapa? Karena hebat, diatur oleh bagian otak namanya lipostat. Makanya ibu bapak kalau wayah ieu lapar eta teh kumaha niat. Lamun niatna puasa mau aya masalah moal. Tapi lamun teu niat puasa, tapi beuteung teh acan reusi eta teh jadi kalaparan. Makanya nanti kararoneng ka dieu. Lang Bu, da dia kararoneng ningali ustad nu tadina baju bodas jo, koneng hideung we kete. Tah engke bakal robah ngadoa. Anu tadina doa Robbi jidni ilman bakal robah jadi bismika Allahumma ahya wa amut. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kedua Pak, ini hebat nih ya. Ini saya jampaikan aja. Ada seorang profesor doktor namanya Profesor Dr. Yuwono. Dia ahli biomolekular. Dia itu meneliti dan dia punya pesantren sekolah, muridnya hampir 2.000 4.000 katanya. Dan dari mulai pandemi sampai sekarang itu tidak pernah ditutup. Kenapa? Karena dia menggunakan sistem booster alami. Ini ada booster alami. Jadi dia menggunakan teori ada booster alami di Quran. Jadi kalau ada orang yang tidak sempat disuntik, di Quran sudah ada booster alami Bu. Dan itu ternyata sudah didokumentasikan oleh Allah. Jadi lamun ibu-ibu, bapak-bapak teh acan sempat disuntik vaksin, eta teh aya booster Bu dina Quran ge. Dan itu sudah diterangkan oleh Allah. Dan ini booster ini akan kita terima. Dan saya menyadur dari perkataan beliau karena beliau ahlinya dan itu ternyata dipraktekkan dan itu luar biasa.
laras karaos antibody teh naik non margina. Tilu Pak booster alami dina Quran nu kahiji ibu bapak booster alami yang pertama adalah tidur yang nyenyak. Kenapa? Orang kalau divaksin lalu tidurnya tidak bagus itu angker we antibody-na turun dan pokoknya mah bobo Pak. Karena ibu dijosan disuntikan tapi tertidur tidak nyenyak itu akan bermasalah. Makanya lihat ibu-ibu bapak-bapak, rata-rata orang yang insomnia itu gangguannya luar biasa. Orang yang tidak bisa tidur itu drop itu. Sok dah katinggal ku ibu ku bapak, jamin bobona teu nikmat mah katinggal ibu kadieu lagi. Maka tak orok mah tinggal si kulit nanti lemes teh naon margina sabab orok mah lamun tos bobo tibra sakitu we. Orok mah glowing atuh Bu. Urang mah ngaku lawing. Kada hade rumah dah loba pikir ada orang mah karena tidur tidak nyenyak dan Allah sudah katakan di Quran la ta'khuduhu sinnatun wala naum. Hanya Allah yang tidak bisa tidur. Allah lah yang dia tidak bisa mengantuk. Kenapa? La ta'khuduhu sinnatun wala naum. Manusia di luar Allah enggak bisa. Kenapa? Karena hanya Allah yang memiliki booster paling hebat dan Allah akan kasih kepada manusia apa? Tidur. Begitu. Mantap sok ibu bapak. Bobo we tibra insyaallah Pak. Kuat antibody sakitu we. Ashabul Kahfi berapa tahun beliau tidur? 309 tahun. Beliau tidur 309 tahun. Begitu dibangunkan oleh Allah, apa yang terjadi? Dia tidak pernah berubah. Tubuhnya tetap sehat. Kemudian dia tetap muda. Dan begitu dia berjalan kemana-mana, tidak sedikit pun mengalami sebuah proses dehidrasi. Karena apa? Karena dia tidur oleh Allah. Padorobna, dor ataupun darobna. Padorobna ala adanihim. Oleh Allah ditidurkan. Dan itu sangat luar biasa. Jadi bapak-bapak ibu-ibu booster nu kahiji bobo sakitunya sok tinggal anu teh bobona teh tibra mah anger ibu bapak bakal seueur masalah sakitu. Makanya kalau bapak ibu berobat ke dokter itu pasti Bu diselipi agar orang istirahat. Malahan aya obat anu ayeuna teh kieu Pak dia harus tidur. Kenapa? Karena itu akan menjadi booster bagi kita. Alhamdulillah Bu batur mah hese sare urang mah hese hudang. Ya, aduh susah tidur itu obatnya sebesar ini 1,5 juta Pak sageung kieu lamun dileueut tuluh lanongna tapi ibu belum tentu bapak kalau orang minum obat terus seperti itu antibodinya akan kuat. Kenapa? Karena secara alami orang yang dia itu tidurnya nyenyak itu akan menjadi booster bagi dirinya. Kartos nomor hiji Pak sok bapak lamun jumahan ganya khotib naik yolak pesarare eta teh booster Pak eta teh lalawan aku lamun bapak-bapak nuju jumahan eta kitu. Makanya bapak-bapak ibu-ibu kenapa? Karena kalau orang sudah tidak tidur maka itu akan bermasalah ke dalam tubuh kita. Makanya saya menganjurkan bapak-bapak ibu-ibu kalau nanti lagi pengajian lalu ibu ngantuk bapak ngantuk tong dipaksakeun melong ustaz tinggal ngadoa we bismika Allahumma ya wahid nya karena itu yang pertama. Kedua nih supados nyambung jeung ieu ya jeung silaturahmi. Yang kedua kata beliau ya Profesor Dr. Yono mengatakan yang kedua yang disebut booster yang kedua adalah apa? Lost mind. Apa lost mind? Tidak banyak pikiran Pak. Mata tinggal punya alhamdulillah. Urang tos kayak informasi di presiden kayaknya dengan masker. Ya alhamdulillah eta teh. Naon margina? Margi eta teh katinggal ada ibu-ibu ge di dieu ngange masarna tos pabeulit. Manya di masar dina beuheung. Coba bilangnya ayah nu dina gado bilangnya anu nolol irungna atuh cing pararubuh atuh ye teh mun erek-erek mun moal-moal naon sababna tinggal pan nu gelo mah teu di masker malahan teu di calana sarehat we nya Pak cobi kamari Bu cing nu gelo aya nu keuna da teu aya sarehat malahan nu gelo mah teu di calana tapi darah ramah we kaditu ka dieu darah rajan. Kenapa? Karena orang gila itu lost mind. Orang gila itu adalah dia tidak banyak pikiran aya nu gelo mikiran naon. So, manya tuh ari di masker aya teh di calana, terus covid ka mana bi asupna atunya. Makanya apa? Dia lost mind. Dan ibu bapak lihat anak-anak tuh, tinggal mun hoyong ninggal. Ora ataupun kata Rasulullah, wa anil majnuni hatta yufiko. Kalau ingin tahu orang yang tidak banyak pikiran, satu anak-anak, yang kedua orang gila. Mata kayak hadisna rupi al-qalam wan salah sakin. Tang urang kali tingali. Araranteng we kieu. Nah, da urang kali mah tuh tingali usum covid, da teh ruang riung ngobrolkeun covid. So kamari aya udah ngari ngorongkeun koprit teu aya hare-hare we ari sakola geura daring ari di jalan cilok tatap muka geura teh ka harti mata kusim kuring jajan sosis tatap muka geura jeung tukang sosisnya jeung tukang cilok naon margina karena anak-anak lo semain teu loba pikiran anu loba pikiran mah indung bapana
Punten Bu, saya menangani pasien-pasien di rumah atau berapa di klinik rata-rata begitu. Lamun jami tos ayeuna tos diisolasi, eta teh jodrop sakit tuh, dari dia pikiran. Atuh da kamar ibu we positifnya, ku salaki digantungkeun dahareun geura dina pager. Kabayan ku ibu gerosnya gantungkeun dina pager geura. Terus ku bapak salakina teh ngaleos ka ditu, jo langsung salam goodbye my love. Eta teh ibu maghrib teh Pak lain saaslina. Kenapa? Itu yang terjadi pikiran. Hampir semua rata-rata yang di ICU itu di sini. Tina emot tah. Mata hebat dia mengatakan booster yang kedua adalah lost mind. Tong seueur emot tah hirup sakit tuh. Cok bebaskeun mata kamari tinggal. Dibebaskeun Idul Fitri kamari ibu tinggal. Jelema sarehat kabehanana. Sarehat pan saur sepuh kapungkur. Jan gering mah cicing di imah. Kamari di piwarang, cari cing di imah, garing kabehanana. Kayaknya tuh dari kita cari cing, lamun jami di buah. Kalau orang disuruh bububa atau disuruh apa, liar, teh jami teh sehat. Sok tinggal ku ibu, piwarang cari cingnya garing, Pak dosa dunia. Tapi ayeuna mah tinggal, ibu ka Pangandaran kamari, dasin kuring da teh ningali caya tuh. Ningali aja lemah we kamari mah. Nah, berkatin ku sarehat di kebun binatang, tadi narik ningali monyet, nganon ningali guru jalan mah geura. Dan teka tingali monyet kuda teka tingali jalan ini patelah. Tapi apa Pak? Awas Bu, hati-hati. Ini saya ngomong di mana-mana. Tetapi itu akan terjadi apa? Antibodi luar biasa. Sehat. Kenapa? Karena dia tidak banyak pikiran. Orang yang atau yang terganggu pikirannya itu akan membuat antibodinya turun. Kenaon divaksin ge. Ari ayeuna pikiranana kagak wae. Nya. Sok ku ibu, jebret disuntik, tapi kenapa? Tapi terganggu pikiran, itu nggak bisa. Kenapa? Wasyatul fikriyah tumitul ada, karena sumber penyakit yaitu bukan saja dari salah makan, tetapi sumber penyakit diantaranya adalah apa? Dari pikiran yang terganggu dari kita. Makanya hebat beliau mengatakan, kata profesor itu, nomor 2 booster yang paling hebat adalah apa? Tong loba pikiran. Tos sakitu, ya. Ibu terang Pak, kamari. Menuju usum minyak ngantri ya anu teu loba pikiran mah teu bilu ngantri ngagoreng udah di piwarang ngagoreng ku naon ku cai so da di piwarang ngagoreng kusum kuing disobian Pak ngada bala-bala digoreng ku cai alhamdulillah Bu kamari teu ngeunah. Nah, sababna urang masih simpel sakit tuh kenapa? Jangan dipersulit karena apapun yang terjadi dalam kehidupan kita itu pada pokoknya adalah apa? Ibnu Sina mengatakan wasadul fikriyah tumitul ada. Sumber penyakit anu paling kuat di dia. 80% penyakit di sadayana. Tapi jami anu lost mind, anu pikirannya dibebaskan, itu biasanya dia akan sehat walafiat. Nah, ibu, alhamdulillahnya di dia mudah-mudahan sadayana cing sehat walafiat. Tong seueur emutan, apa nama? Mau alami, Bu, 2:30 beres pengajian. Sok, ti ayeuna di wartosan ngarah teu luak ieu kana jam. Ya, da ibu apa ninggaleukeun jam geura tadi. Da ulang da usah ge boga tuh jam kitu dileukeun nya. Mata ayeuna mah Pak tong ngaji urang ngobrol we. Naon sababna? Di bawah ngaji mah sok ngalobrol. Jamaah mah da kitu, urang ngaji jual ngarobrol we. Ayeuna mah urang ngobrol we ngarah ngaji. Ya. Nah, gitu. Karena apa? Teorinya dibalikan. Jadi ibu yang kedua adalah apa? Lost mind, sok bebaskan pikiran. Insya Allah sehat walafiat. Matak tinggal di kampung-kampung mah. Dah sarehat Pak. Naon margina Bu? Lah teu loba pikiran. Tah justru ieu urang gitu anu di kota anu sakola laluhur aneh sakola laluhur teh kuduna teh leuwih tenang hirup teh ternyata sekolah semakin tinggi tidak lebih tenang karena apa? Karena kita terganggu dengan pikiran-pikiran kita. Terakhir yang ketiga apa yang membuat antibody atau booster itu Pak? Yang ketiga adalah apa? Silaturahmi. Tah ieu mata teh kahartos ieu teh Bu antibody naik ieu teh lalawara nya mata Rasul nyebatkeun Pak nu teu damanguat teh kayak dikantungkeun. Orang yang sakit tidak boleh atau ditinggalkan. Orang yang sakit harus ditungguin. Kalau orang yang sakit ditinggalkan maka antibodinya turun. Makanya begitu banyak orang yang sakit lalu ditinggalkan semua antibodi itu turun. Makanya alhamdulillah dengan diadakannya silaturahmi ini mudah-mudahan semua warga yang ada di sini sehat walafiat. Ibu bapak nu penting mah urang sehat panjang iswa husnul nah eta Ustad kumaha silaturahmi teh ayat 3 Pak sok kusak kitu nya tong lami-lami teuing anu kapanasan kantun nyiuhan ya tok insyaallah geura beres di dia antibody naraing rarewog berapa nama ya
Apa? Coba lihat dulu. Kalau ada orang yang berbuat baik kepada kita, lalu dibalas baik, itu bukan silaturahmi. Itu namanya mukafi. Dia baik, dibalas lagi oleh kita baik. Itu bukan silaturahmi yang begitu. Itu namanya mukafi. Laisal wasil bil mukafi, kata Nabi. Orang yang membalas kebaikan, balas jasa, itu bukan silaturahmi. Kenapa? Mun batur sae ka urang sae gampil eta mah. Bu aya batur masihan naon ka urang Pak. Ku urang dibalas deui gampil nu kitu mah. Kenapa? Itu namanya sunatullah. Tidak dibalas oleh kita pun Allah akan balas. Kenapa? Karena ada hukum alam. Ini ada hukum alam. Ibu lihat Pak, maaf ini ya, Siti Aisyah, maaf ini, Siti Aisyah. Kalau beliau itu minum, beliau dilihat oleh Nabi. Kalau Siti Aisyah lagi minum, itu Nabi selalu melihat gelasnya. Kenapa? Karena kalau Siti Aisyah minum, Rasul selalu minum di bekas bibir Siti Aisyah. Itu mukhafif. Jadi Siti Aisyah mah dia, lamun ngaleut dia, ku Nabi ditinggal. Paling mana Rasul Siti Aisyah ngaleut. Engke ku Nabi dicirian. Rasul akan minum persis di bekas bibir Aisyah. Coba kira, laguna ibu bapak apa sok? Lagu Aisyah ya. Aku minum di bekas bibirmu ya Aisyah. Begitu. Kenapa? Rasul hebat Bu. Karena kalau istri lagi minum, lalu dia menempel di sini, itu keluar enzim namanya enzim lain. Kalau suami minum pada lokasi yang sama, itu terjadi simbiosis enzim namanya, dan itu akan meningkatkan rasa cinta antara suami dan istri. Maka hartos ibu, kusim kuring baru kabuka, dibongkar. Ada sebuah buku dikarang oleh seorang profesor di Jepang, The Miracle of Enzim, dan ternyata enzim yang terbaik ada di air liur, dan itu akan keluar dari orang. Tingali urang kali, kapungkur tuang di bawah Pak. So, kapungkur, urang kali, kan tuangnya di bawah. Aya budakku kapungkur tinggal ngalalawan kakolot tara teh aya urang kali hanu ngalalawan kakolot. Kenapa? Karena seorang ibu dia makan lalu dia masukkan ke mulut anaknya, dan itu ada perputaran enzim dari ibunya. Karena si orang ibu itu makan dengan rasa cinta, keluar enzim lain dan dipindahkan kepada anak. Si budak jarang anu kokolotot kakolot, ngalawan kakolot jarang. Si budak teh caricing we lamun di padian kalau dia itu lagi. Padahal dulu orang tua Pak belum ada odol. Can aya odol, sikat gigi ge jarang. Tapi nah barudak darek di bawah ku kolotna. Ibu apa? Karena orang tua dulu mengeluarkan dan dia makan. Itu hiji Pak hese deungeuna. Aina mah tuh deungeuna ngajayar soba sagala aya. Da baheula mah eueuh deungeuna. Lamun ibu hoyong apanya kapungkur lamun teh dibawa di kieu tah Pak. Nah, tuang teh di kitu tah, dikepeul-kepeul. Geus tara make uyah ieu teh. Da geus asin di kieu teh. Tah diuyahan ieu teh Bu. Di kieu udah lap, kemudian makan lap. Da urang kali teh jararak jaga tuh sarehat. Karena apa? Karena orang tua dulu punya prinsip. Apa yang dia lakukan kalau dengan rasa cinta itu akan hebat. Dan hebat Bu, lurus. Rasul mah lamun ngaleukkeun, ditinggal di Siti Aisyah belah mana? Di dinya. Eta teh mawa apeh sakitu we. Aslina. Mata punten, Siti Aisyah berdoa tinggal Pak kepada Allah dan diijabah semuanya. Apa doa Siti Aisyah? Ya Rabbuna wahai Tuhanku, aku ingin Rasul meninggal di kamarku. Dan akhirnya Rasulullah beliau persis meninggal di kamar Siti Aisyah. Dan sekarang jadi Raudhah namanya. Perang Raudhah. Lamun ka Madinah, ibu di Masjid Nabawi aya Raudhah. Tah eta teh kamar Siti Aisyah kawita teh Pak. Dan Rasul meninggal persis di kamar Siti Aisyah. Doa yang kedua yang Rasul atau yang Aisyah sampaikan kepada Allah apa? Ya Rabbuna wahai Tuhanku, aku ingin Rasul wafat di pangkuanku, dan persis Rasulullah meninggal di pangkuan Siti Aisyah di dia. Rasul ngantunkeun di dia. Bari ditalkinan ku Siti Aisyah. La ilaha illallah. Geletuk pupus di dia aya Abu Bakar, aya Ali, aya Asad, ada apa? Ada Siti Fatimah, ada Hasan dan Husain. Semua berkumpul dan Rasul persis meninggal di sini. Dan yang ketiga, Siti Aisyah berdoa apa? Aku ingin air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Dan persis begitu Rasul meninggal dunia, keluar air liurnya dari sini. Pak, keluar di sini. Air liurnya putih keluar setelah meninggal, dan itu persis disedot oleh Siti Aisyah. Ini namanya mukafi. Karena Siti Aisyah suka lihat Rasul selalu minum di bekas bibirnya.
maka aku akan sedot air liur Nabi ketika meninggal. Dan itu terjadi. Rasul meninggal hari Senin jam 8 pagi dan air liurnya keluar di sini, disedot ku Siti Aisyah. Siti Aisyah sampai meninggal dunia tidak sakit. Kenapa? Karena air liur dari orang yang dicintai apabila disedot oleh kita, itu akan terjadi namanya stem cell, dan itu akan memperbaiki sel yang rusak. Itu namanya stem cell utama. Keluar di dia, tapi dari orang yang dicintai. Dan saya membuktikan anak nu dibeuweung ku indungna teu naon sarehat. Kenapa? Karena ada stem cell yang dikeluarkan oleh ibunya. Kahartos Bu, eta Bu, nu kitu nu kapi namina teh. Kayak kada bisi pulih di dieu, ibu ningali salaki keur ngagoler. Nya bini teh murid di dieu, alah sia salaki keur ngagoler. Bieu cek usah cenah lamun aya nu kaluar, eta teh sedot cenah eta teh sepieu sel kadek beda. Ibu teh keur malah salakina teu milu ngaji ka dieu nya. Ku ibu teh apek teh ditinggal teh ka bumi teh, oh nya keur ngagoler, puguh hayaki atuh da keur nikmat. Ka dieu ku ibu teh cek ustad bieu sareng diamalkeun. Cicing sia bapak, bari ibuna teh bari nyekel kieu nih. Disedot ku ibu, kadek beda deui Pak. Beda deui Bu. Disedot ketika tidur itu bukan engine, bukan stem cell eta mah. Anu keur bobo mah jigong ngaranna. Iya mah khusus ketika dia meninggal. Dan rata-rata Pak kiai Bu ya. Kiai apabila dia meninggal dalam keadaan husnul khotimah, keluar dulu. Saya hampir beberapa kali melihat para kiai meninggal itu keluar dari sini. Kalau tidak tahu ilmunya, maka itu akan dibiarkan. Kalau dia tahu ilmunya, maka ini akan disedot mungkin oleh istri-istrinya yang mencintai dirinya. Itu hebat. Oke, Bapak Ibu, beli tepel tanten, data empiriknya ada di buku The Miracle of Engine. Itu yang nyusun seorang profesor di Jepang. Dan ini ternyata hampir engine yang terbaik adanya di mana? Di ludah. Di ludah. Kartos ya. Ayo nama Ibu kartos, ayo nama. Kalau ada rasa cinta tidak akan menyebabkan penyakit. Yang menyebabkan penyakit apabila ada nilai kebencian, apabila ada nilai dendam, maka itu akan penyakit. Tapi kalau ada rasa cinta itu tidak akan bermasalah. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, ini namanya mukapi namanya. Hiji etanya. Tok Bu, praktekeun heula. Nu mana we heula nu dipraktekeun mah? Teu kudu sadayana, nu penting ku ibu ku bapak mulih ti dieu aya hasil. Jadi supados kieu, Ustad dari silaturahmi teh naon? Ngariung, botram, lain nu kitu hungkul. Yang kedua, ada mukoti Pak. Apa mukoti? Orang berbuat jelek, dibalas jelek. Itu namanya mukoti. La yadkhulul jannah qati. Tidak akan masuk surga orang yang dia selalu balas dendam. Namanya balas dendam. Itu namanya mukoti. Urang pas sokir, aya jelema ngewa ka urang joget. Awas ya. Nah, ieu teh bari kakerot. Atawa urang kieu, ya Allah mudah-mudahan we cenah jalmi eta langkung ruksak tibatan abdi ge dinyeri ku anjeunna tah nu kitu mah duanana ge moal masuk surga. Tidak akan masuk surga. Kenapa? La yadkhulul jannah qati. Orang yang dia saling balas dendam itu tidak akan masuk surga. Lamun aya jami ngewa ka urang, tong dibales deui. Naon sababna? Eta teh Bu, moal aya pangaruh nu kitu teh. Da urang lamun aya pernah jami nya Bu nya, Pak. Lamun aya jami ngewa ka urang, da urang lain papanggih atuh. Padahal urang mah tong kitu. Kenapa? Karena oleh Rasul sudah dijelaskan kepada kita, orang yang saling atau sering balas dendam, itu selnya akan rusak. Saya akan rusak. Saya ditelepon kemarin, Pak Ustadz, suami saya berselingkuh. Apa yang harus saya lakukan? Karena saya mendapati suami saya berselingkuh. Saya jawab begini Bu, Ibu, biarkan suamimu selingkuh. Urusan dosa jeung Allah. Ibu layani suami dengan baik. Karena urusan ibu melayani suami itu urusan dengan Allah. Tah eta silaturahmi ngaran. Kartos sih. Tapi lamun ibu kieu, saya jadi hate cenah. Kurang bagus. Salaki mah jeung hiji awewe. Awewe manehna jeung sababaraha. Kan ini balas dendam, enggak akan masuk surga yang seperti itu. Tah Bu, ayeuna uninga usum healing ayeuna. Ari healing teh naon? Healing teh naon? Healing teh meresihan hate, diurang diterjemahna jadi piknik. Healing teh keur jalmi anu garing eta teh. Nang kumargi anjeunna direkoveri akhirnya terjadi healing. Healing itu begitu. Siti Aisyah pernah Bu, beliau atau istri Rasul pernah membawa makanan dari Ummu Habibah. Lalu kemudian dibawa di piring. Payunan Siti Aisyah disayogikeun.
Ku Siti Aisyah piringna dicanak, dialungkeun, jebret, pepes piringna. Akhirnya apa? Rasul mengatakan, undur, lihat ibumu, ummuka godiban, ibumu lagi marah. Itu dirungan para sahabat atuh. Tapi Rasul marah tidak. Beliau ambil pecahan piring itu, diambil pecahan piringnya, lalu beliau ambil disuapi ke Siti Aisyah makanan dari Ummu Habibah. Siti Aisyah nyurucut cisocana. Kata Siti Aisyah, ma bali rojul, tidak pernah aku melihat seorang laki-laki yang sesoleh Nabi. Piring dialungkeun ku Rasul, dicanakan pecahanana, terus dihuapkeun ka Siti Aisyah tuageunana. Sigana lamun urang alungkeun piring ceuk salakina teh kagok jeung gelasna tah. Nya sugan di imah teh punya beak kabehanana para botek. Naon sababna? Di ditu piring ti urang gelas can cukup dialungkeun deui jeung naon jeung sendok can cukup seeng beak nepikeun ka di jero imah teh prangprung teh sagala. Nya atau kawasin atau bu tinggal. Kenapa? Karena ini Rasul ajarkan nilai ini yang luar biasa. Ini luar biasa. Pak, saya bu, kalau menghadapi orang-orang yang gangguan jiwa, yang pertama kali yang saya tangani dan saya tanya adalah apa? Ayah ngewa ka batur sakit tuh, sini kuring. Tahu kan? Eta sumber penyakit. Namun jelema ayah ngewa ka batur, eta sumber penyakit sakit tuh. Nya. Kenapa? Karena ini kalaupun pakai obat itu nggak akan pengaruh. Sebab dan nyewa kabatur, mah jadi penyakit ya. Nah, apa yang harus kita lakukan? Walakinnal wasil idan kuti atrohimuha wasolaha. Yang disebut silaturahmi adalah apa? Orang berbuat jelek lalu kita balas dengan baik. Tah eta silaturahmi. Jadi halal bihalal teh eta bu ngahampura dosa batur, bari ku urang dibalas langkung sae. Kabayang ku ibu, ku bapak, ayeuna Rasul di Ciduhan, ceprot, tiap Rasul ngalangkung Ciduhan, tiap jami ngalangkung atau Rasul ngalangkung di Ciduhan. 3 hari yang meludahi Nabi tidak kelihatan. Lalu Rasul bertanya, min aina walad? Kamana cenah budak nu sok nyiduhan wae cenah? Geus 3 poe asa teu aya nu nyiduhan. Nabi mah eta ku bersih-bersihna hatenya, nu nyiduhan wae dipilarian. Urang menjual kieu we nu nyuduhan we nya. Terus teu aya cenah teu paes kitu. Mudah-mudahan cenah cing ieuna ieu cenah nya cing sumut teh cenah cing borok geus pabeuli teh ngadoa teh. Nabi dibilang, "Kamana cenah budak anu sok nyiduhan wae teh? Ya Rasulullah wa huwa marid." Katanya dia lagi sakit. Cek Nabi teh, "Urang longok ieu cenah." Dilongok eta murang kali teh Bu, jeung bapana aya. Begitu sudah dijenguk, kemudian kata Rasulullah, dia langsung bersyahadat. Itulah hebatnya silaturahmi. Jadi sekali lagi Pak, silaturahmi apa? Isolu ma'amkana minal khair wa dafu ma'amkana minasyarr. Membalas kejelekan orang dengan kebaikan. Itu silaturahmi. Sanes potram, sanes silaturahmi. Kali ruang riung. Nya, kemarin ada dokter bilang begini. Saya tanya, "Dok, apakah setiap orang yang merokok panjang atau pondok usia?" Tidak, Ustaz. Tidak. Teu sakabehanana jelema anu ngarokok pondok umurna. Malahan aya nu ngarokok panjang usiana. Siapa? Apabila dia merokok, tarbi tara meuli sok milu ngarokok tinu batur, sok panjang umurna. Saya dokter sih, kuring ngobrol gitu. Nah, kumaha dok bisa gitu? Pan anu ngarokok tara meuli mah bahagia sih. Jadi ngarokok teh bahagia sabab non tara meuli. Jadi eta, jadi si hormon endorfin teh aktif. Bari ngarokok tara meuli tah eta nu bahagia. Sami jeung ibu-ibu. Di mana botram aya geuningan, aya nu nyanak tahu, aya nu nyanak asin, aya nu nyanak lalap. Aya ibu-ibu nu tara poeuna naon tapi nu ludar. Tah nu ieu anu panjang umur mah nu kieu. Jeung sok sarehat nu kieu. Nah, kenapa? Karena emang begitu. Jadi kuncinya di mana? Enggak apa-apa. Ibu, bapak, saya ingat ya yang hadis Zaid bin Sabit itu ya. Kemudian kata Zaid, "Ya Rasulullah, katanya di tempat aku sebelah sana ada seseorang yang dia punya sumur, yang sumurnya setiap orang ngambil dari sana. Tapi ternyata sumur itu karena banyak orang yang ambil airnya ditutup," katanya, "Ya Rasulullah. Bagaimana?" katanya, "Kami akan mengambil air lagi ke Diria," katanya. Cek Nabi kieu we, "Keun yos tong didoakeun goreng ku urang." Engke ge silawang caina ditutup ku Allah. Nya we, Rasul tos nyarios kitu, tilu dinten teh ditu sumur rasaat. Nah, biasa katangi nyanakan sumur eta cai di dinya. Ku sabab jadi ngalobaan ku nu minta cai teh ditutup.
Akhirnya tidak didoakan oleh Nabi. Tapi Nabi tidak pernah berdoa. Nabi cukup begini, nanti lihat Allah yang akan membalasnya. Akhirnya apa yang terjadi? Sumur itu kemudian lubang airnya Pak ditutup ku Allah. Akhirnya daya cair saat we. Tah eta nu disebut amal soleh teh Pak. Jadi sakali deui Pak aya 3. Hiji aya mukafi, kebaikan dibalas baik. Ada muqati, balas dendam, kejelekan dibalas jelek, laya dukhulul jannah. Dan yang ketiga ada muwasil, silaturahmi, yaitu apa? Kejelekan dibalas baik oleh kita. Pertanyaan saya, kamu jamaah sadayana, ibu bapak siap urang bade kitu? Siap? Jami goreng ka urang dibalas saya? Sok bersihan lagi tidak sok. Namun ibu bapak yang sehat sok tidih. Kunci ada ya Pak. Daya nanaon deui Pak. Sakitu silaturahmi. Balas kejelekan orang dengan kebaikan. Sudah. Suami kita jelek, ibu balas dengan kebaikan. Naon sababna? Da lebah, capek. Ada sebuah riset internasional. Suami yang sering kentut di depan istri, itu artinya dia sudah capek rumah tangga jeung bojona. Itu riset internasional Pak. Dan itu diteliti oleh ahli neurologi. Jadi lamun salaki sok peletuk hareupeun urang eta teh caroge teh geus sapeun rumah tangga jeung urang. Dan ibu tidak perlu protes. Kenapa? Biarkan. Kenapa? Karena laki-laki semakin usianya tinggi ataupun semakin tua, itu semakin menurun penciumannya. Teu kudu ngamak, teu kudu. Ku ibu gabruk salaki. Alhamdulillah ayah mah ngaluarkeun tanaga, mama mah tinggal nyesepna, tinggal kitu atuh. Sobi, lamun ibu nyarios ka caro ge kitu. Kan bapak teh sopan cenah hidup di mana we. Dicarekan ge moal asuh, naon margina. Da lalaki mah lamun makin kolot penciumannya makin nurun, Bu. Dan dia tidak merasakan bahwa dia sedang apa? Sedang membuat kentut istri. Bukan. Emang refleks we eta mah geus sapeun rumah tangga jeung ibu eta teh. Ya. Makanya ibu harus siap untuk menerima ketentuan seperti itu. Kalau ingin jadi sebuah kebaikan. Kemarin saya pun nangani ibu-ibu anu anjeunna tiap aya carogena terap. Mun aya carogena kitu we terap, asam lambung naik. Gitu we eta mah. Dan akhirnya apa yang terjadi? Ini luar biasa. Begitu saya cek si ibu itu apa Pak? Trauma dia, fobia dengan apa? Dengan suaminya. Jadi anjeunna teh bade iin dia anjing salakina. Dirungkup ku sarung dina kasur teh. Begitu dirungkup ku sarung kan duana di jero si salakina hitut asup kabeh ka dieu. Dan intinya Pak trauma dugikeun ka ayeuna aya salakina teh kitu we Pak. Landongan dihampura ku salakina daman we. Tah eta mentakna ge. Jadi silaturahmi itu adalah yang paling berat adalah apa? Issalu ma'amkana minal khair wa dafu ma'amkana minas syarr. Bapak Ibu sok mangga praktekeunnya. Dan disimpulkan mamal panjang-panjang ting anu hese mah eta jelema hade dibalas hade gampil, jelema goreng dibalas goreng gampil, nu hese mah jelema goreng dibalas hade. Tah eta silaturahmi. Leres hadisna parantos uninga sadayana. Barang siapa yang akan diluaskan rezekinya, dipanjangkan umurnya. Betul Pak. Kenapa? Orang yang tidak ada dendam itu biasanya sel tubuhnya bagus, gitu aja. Dan umurnya panjang. Mata Rasul mah dengan tunkeun tidak punya musuh. Hanya orang yang memusuhi Nabi. Catat saudara, Rasul mau meninggal tidak punya musuh. Hanya orang-orang yang memusuhi Nabi. Keun bae Bu, jelema ngamusuhan urang mah, ngan urang we tong boga musuh sakitu. Naon capek kana otak. Sok punten sakali deui disimkuring. Bu, kira-kira Bapak Ibu bade kulem nyewa keneh ka batur nikmat teu bobona. Moal nikmat moal. Mata hebat Nabi nyebutkan man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa'a lahu fi asarihi falyasir rahim. Lamun hayang panjang yuswa secara konteks anatomi dan panjang usia secara konteks bukan anatomi, maka ibu bapak sambungkeun anu goreng balas kuno hade. Tah eta lah intina Bapak Ibunya. Sok cobi eta we lereskeun insyaallah. Saya melihat anak-anak sehat dan biot atau mereka tidak kelihatan bagaimanapun. Karena apa? Karena anak-anak lamun heureung taralila tara. Budak mah taralila, tara leuwih ti 3 poe lamun heureung. Matak Nabi ngejarkeunnya.
lamun anjeun pasea tong leuwih ti 3 poe. Kenapa? Karena kalau lebih dari 3 hari itu akan terjadi kerusakan di sel-sel kita. Murang kali tinggal. Hari deui poe ieu isuk akur deui. Anu lilana mah inung bapana. Budak nama geus arulin, urang mah jadi bengken. Budak nama tinggal. Ada kan lagi pasea kemarin. Muhun sanama datus sudah baikan. Nah ada mama mancan baikan aja inungna. Nah atuh ari ibu. Hari budak geus balalager, hari urang napal keneh. Berarti yang bermasalah sebetulnya budak anak. Anak bersih tinggal budak. Rezekina ditanggung ku Allah res. So, murang kali teu dibere jajan, tapi budak can kacari-cakeun ciri kumaha kalaparan teu acan karena dia adyum satolahu fi rizqi. Malahan ibu kalau dalam kandungan tidak pernah memikirkan makanan bayi dalam janin kita. Kenapa? Karena sudah ditanggung rezekinya ku Allah. Sabab budak di jero mah bersih. Teu boga dosa, teu ngewa ka batur. Kuncina sakitu we. Hoyong digampilkeun rezeki ku Allah. Tong nyewa ka batur cing bersih hate. Mun batur aya nu nyewa ka urang keun bae, ngan urang we tong boga musuh. Bae batur mah ngamusuh ka urang teu nanan. Saya kira itu dari saya ya. Terus tong panjang-panjang teuing, pancau urusan tadi. Tong leuwih bisa tengah tilu. Coba sakitu. Pan usahana gitu jam 12 dia tuh. Tos 2 jam setengah. Nya. Nah 2 jam setengah. Tos saya sakitu. Pa urang ngadoa ka Allah nya. Mudah-mudahan ibu sadayana anu hadir di dieu ku Allah digampilkeun rezeki sadayana. Dipanjangkeun yuswana husnul khatimah. Aya doa anu hebat mangga geura dipraktekeun dina sujud Pak. Allahumma aksir mali ya Allah beungharkeun abdi ngarang loba sedekah. Wa aksir waladi ya Allah solehkeun pun anak nya ge loba budak teh cing saroleh we. Wa barik bima ataitani ya Allah berkahi setiap apa yang kau berikan kepada kami. Wa atil hayati fi taatika ya Allah panjangkeun yuswa abdi nuju taat ka anjeun. Wa ahsin amali ya Allah jadikan hidup kami terakhirnya endingnya adalah baik. Fagfirli maafkanlah dosa-dosa kami. Itulah doa silaturahmi. Silaturahmi tidak akan lebih dari 5 poin itu. 1. Banyak rezeki agar kita banyak membantu. 2. Loba budak anu soleh kasabab budak soleh rezeki kamu urang eta teh silaturahmi nu engke bakal terus ngocor dugikeun ka poe kiamat. Nu katilu barokah hirup keur naon loba tapi teu berkah. Nu penting mah urang mah cukup tapi berkah. Nu kaopat wa atil hayati fi taatika minta kepada Allah karena di antara hidup manusia dengan silaturahmi umur panjang tapi taat pada Allah. Wa ahsin amali husnul khatimah faghfirli. Surga tidak akan dimasuki oleh orang yang banyak dosa, tapi surga akan dimasuki oleh orang yang bersih dosa. Makanya doanya faghfirli. Ibu bapak eta tisim kuring hapunten anu kasuhun mugi kita pangri sanes waktos hatur nuhun sadayana anu parantos sumping anu tiasa ngadangukeun naon anu kusim kuring didugikeun. Mudah-mudahan bapak carina di tempat cing janten saksi ieu engke bakal laporan ka Allah yen tempat ieu teh kantos diaro ku urang calik kanggo tolabul ilmi. Sakitu Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga kepada seluruh tamu undangan untuk berfoto bersama terlebih dahulu.